Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngadongeng deui mitra-mitra pemirtub. Direncangan ku Mang Guru. Mang Guru bade mangdongengkeun deui neraskeun hanca carita anu katunda kalayan judul Santri Pinilih ieu dongeng karangan Kang Heri Supriyadi Cianjur. Panginten ayeuna teh nincak seri anu ka 51. Sateu acan Mang Guru neraskeun deui ieu hanca carita. Mang Guru bade ngahaturkeun nuhun ka para pemirtub anu parantos masihan komentar atanapi pairan dina seri anu ka-50. Urang aoskeun ku Mang Guru saha wae nya. Di antawisna wae nyaeta kanggo Teh Tami Malihah di Ciamis. Wilujeng wayah kieu wilujeng ngadangukeun Teh Tami Malihah. Teras kanggo Mamah Wiwin Subang Taiwan. Teras kanggo Kang Dede Rustandi di Garut saurna teh. Teras kanggo Kang Desyar hatur nuhun Mang Guru. Teras kanggo Teh Enji di Pandeglang Banten. Teras kanggo Mamah Andri Maulana Karawang anu ayeuna nuju damel di Dubai saurna teh. Teras kanggo Kang Aep Karsim di Cemenyan Bandung. Teras kanggo Teh Iis Juliani di Cianjur. Teras kanggo Pak Didin Jumidin sareng Ibu Rinah S di Balikpapan. Teras kanggo Mamah Mutiawan di Sukabumi. Teras kanggo Kang Tajudin Pijit urang Sumedang ieu mah nya. Teras kanggo pangarang dongeng Kang Heri Supriyadi di Cianjur. Wilujeng wayah kieu wilujeng ngadangukeun Kang Heri. Teras kanggo Kang Setia Budi di Tasikmalaya. Teras kanggo Kang Saung Lisung Relax Cianjur Selatan saurna teh. Teras kanggo Budok Chan Neng Yulinda Belia di Tasikmalaya. Teras kanggo Kang Regi Umbara. Teras kanggo Neng Cantik Neng Linda Imut di Bandung Pokot saurna teh Mang. Teras kanggo kasepuhan Pak Ade Sukarna di Cicadas Bandung. Teras kanggo Kang Man di Basisir Kidul Cianjur. Teras kanggo anu bager ka Mang Guru sareng ka Kang Heri. Kang Nanda Suganda anu linggihna di Bandung. Wilujeng wayah kieu wilujeng ngadangukeun Kang Nanda Suganda. Teras kanggo Nenek Ani di Subang. Teras kanggo Kang Dika RSBR nuju piket Mang saurna teh. Teras kanggo pemirtub setia Kang Erik Sunandar. Wilujeng wayah kieu wilujeng ngadangukeun. Teras kanggo Kang Ian Sopian duka di mananya. Mudah-mudahan Mang Guru sarehat hatur nuhun. Teras kanggo Dadara. Teras kanggo anu bager deui Kang Din Saripudin di Patok Besi Subang ayeuna nuju damel di Jakarta saurna teh. Mudah-mudahan dipaparin kesehatan saterasna Kang Din Saripudin. Teras kanggo 28 Salsabila Nia Ramadhani. Teras kanggo Teh Anita Parel di Karawang ayeuna nuju damel di Dubai saurna teh. Teras kanggo Kang Prabu Arjuna. Teras panginten anu terakhir kanggo Kang Agus Somantri di Garut. Mohon wilujeng wayah kieu wilujeng ngadangukeun ka sadayana. Supados teu nyangkolong kana waktos, mangga urang sami-sami kabandungan deui kumaha jujutan ieu carios. Sok kaparayun sadayana. Mitra-mitra pemirtub dongeng Mang Guru. Dina waktu anungan ukur sakedeung Jang Aris geus bisa nyusul Ki Adun. Da bubuhan ari Ki Adun mah geus pohara kolotna, lempangna oge ngaraya pisan. Aki tebih bumina kitu, tanya Jang Aris. Mangsa geus aya di gigireun Ki Adun. Cek Ki Adun tutunjuk ka belah kidul. Ku abdi diakodnya Ki, tetep Jang Aris pinuh ku kanyaah. Ki Adun langsung unggek siga anu bungah. Jang Aris gancang mukakeun kantong
sarta make basa isyarat sangkan Ki Adun ngasupkeun heula gula beureum kana kantongna. Ki Adun langsung ngarti gula beureum dibebaskeun kana kantong Jang Aris. Geus kitu mah gancang bae Jang Aris nagog nonggongan eta aki-aki. Sanggeus Ki Adun ngadaplok dina tonggongna, aya anu aneh karasana ku Jang Aris mah. Ongkoh pangawakan Ki Adun teh geus pohara rengkungna, tapi Jang Aris nepi ka kudu ti beberegeg mangsa cengkat rek nangtung tina nagogna teh. Tapi teu ngomong, sok senajan rada dadalik deugan siga anu beurateun pisan, Jang Aris maksakeun leumpang ngangakon Ki Adun. Salengkah, dua lengkah, tilu lengkah, Jang Aris beuki ti beberegeg sarta popoyongkodan. Leumpangna oge beuki dadalik deugan siga anu beuki beurateun pisan. Nepi ka dina waktu anu ngan ukur sakedeung oge, kesang Jang Aris geus ngagarajag saawak-awak. Ari anu keur diakodna mah malah sura-seuri bari nembongkeun ka bungah. Sok sanajan bari jeung siga anu pohara ripuheunana, tapi ariku terus-terusan dikeureuyeun mah antukna Jang Aris nepi ka hareupeun hiji wangunan imah anu geus pohara reyodna, anu pernahna aya di sisi walungan, sarta nenggang pisan ti imah warga anu sejena. Di buruan eta imah aya batu anu lumayan gede, teuing hese dibongkarna atawa teuing kumaha matak eta batu aya di eta patempatan teh. Aduh Ki, abot pisan geuningan, ceuk Jang Aris bari jeung purungas puringis ngurutan cangkengna sorangan mangsa geus ngecagkeun anu diakodna. Ki Adun tibang nyengir sarta anu saterusna mah ngajak ka tepas imah kalayan make basa isyaratna. Mangsa Jang Aris geus diuk di tepas, Ki Adun gura-giru asup ka jero imah kalayan tekung silila oge geus ngurunyung deui bari mawa dua cangkir anu geus dieusian cai. Song cangkir anu hiji diasongkeun ka Jang Aris. Aduh, hatur nuhun pisan Ki, ceuk Jang Aris gancang nampanan cangkir anu diasongkeun ku eta aki-aki kalayan siga anu bungah pisan. Ki Adun tibang ungeuk dibarengan ku seuri. Gek geus kitu mah Ki Adun diuk di hareupeun Jang Aris sarta pikeun sajongjongan mah tibang unggut-unggutan neuteup jajaka anu harita keur diuk pahareup-hareup jeung dirina anu keur nginum kalayan siga anu hanaang pisan. Asa aya anu aneh deui ari pikeun Jang Aris mah, sabab ongkoh nginum teh asa nepi ka wareg, tapi cai dina eta cangkir teu beak-beak. Tapi siga samemehna Jang Aris mah teu kungsi ngedalkeun kaherana. Sanggeus seubeuh nginum ku siwel, sok Jang Aris ngaluarkeun gula beureum tina kantongna sarta ditunda di hareupeun Ki Adun. Sareng ieu deui Ki, abdi mese rokok kanggo aki 2 bungkus, ieu mah kanggo abdi anu sabungkus deui, ceuk Jang Aris. Kituna teh bari nunda 3 bungkus udud di hareupeun Ki Adun. Paroman Ki Adun beuki marahmai pinuh ka bungah. Udud anu sabungkus gancang dipesek. Cekes palanyun. Ki Adun nyeseup ududna. Kalayan siga anu nikmat pisan, Jang Aris gancang nurutan. Sanggeus meunang sababaraha kenyot, Ki Adun nyokot udud sabatang deui sarta anu saterusna mah disundut ku jalan ngantelkeun ruhak udud anu geus disundut leuwih ti heula. Geus kitu mah Ki Adun ngojengkang ngadeuketan batu anu aya di buruan. Sok eta udud ditunda dina luhureun batu. Aneh, eta udud nepi ka merepet siga aya anu ngenyot. Jang Aris mah tibang kurang kerung bae mangsa nempo pamolah Ki Adun anu samodel kitu teh. Naon maksudna kikituan teh Ki? Kalayan dina basa awak anu tetep sopan, Jang Aris tumanya mangsa Ki Adun geus diuk deui di hareupeun dirina. Ki Adun nemalan dibarengan ku pepeta, tapi ku sabab tetep teu ngarti kana maksud Ki Adun. Antukna mah Jang Aris tibang unggut-unggutan tanpa loba tatanya deui. Ceuk Ki Adun tutunjuk kana gula kawung jeung kana peso anu nyelap dina bilik. Sok sanajan teu pati ngarti kana maksudna, tapi Jang Aris gancang ungeuk.
sarta gura-giru nyokot peso anu dituduhkeun ku Ki Adun. Kalayan anu saterusna mah Jang Aris ngeureut eta gula beureum kira-kira sasentian kandelna. Sanggeus disemplekeun heula, Ki Adun nyetrok eta gula kawung disusul ku ngaregot cai siga anu nikmat pisan katempona teh. Ceuk Ki Adun tutunjuk ka Jang Aris jeung kana gula kawung. Ngarti sigana mah yen Ki Adun teh nawaran ka dirina pikeun ngajenan. Gancang Jang Aris unggek sarta nyemplekeun gula kawung sagede tungtung jempol. Dihuapkeun terus digayem disusul ku ngaregot cai anu dina cangkir. Aneh deui bae karasana ku Jang Aris mah sabab nikmatna eta gula kawung anu didorong ku cai tiis herang estuning taya babandinganana. Ngaleuwihan nikmatna sabangsaning inuman anu kungsi kaasaan ku dirina. Ceuk Ki Adun surungah serengeh bari ngacungkeun jempol ka tuhuna. Mohon Ki, nikmat pisan, ceuk Jang Aris nurutan ngacungkeun jempolna. Ki Adun seseurian siga anu ngeunah pisan. Jang Aris oge nepi ka milu ngeh kai. Aki manawi aya jodona salaresna mah pangna abdi tebih-tebih lumampah ti Jatilinduh teh. Jang Aris teu kebat neruskeun caritaanana. Dina mangsa geus manggih waktu anu hade pikeun ngedalkeun pamaksudanana. Sabab Ki Adun kaburu mere isyarat cangkan jempe pikeun sakedapan mah Jang Aris tibang neuteup ka eta aki-aki. Teu kudu jipenca jaju, sabab aki oge geus rijo ka hijep. Pek we hijep oge geus bisa ayeuna mah. Ngan gebeg, Jang Aris pohara ngagebegna. Sabab tetela geuning ari sabenerna mah Ki Adun teh bisaeun ngomong alias henteu pire. Janten aki teh nya jaju, aki mah henteu pire. Aduh, hapunten pisan atuh aki, da abdi mah teu terang, ceuk Jang Aris gancang sanduk-sanduk kituna teh bari jeung teu sirikna nepi ka ti sujud-sujud di hareupeun Ki Adun. Ki Adun unggut-unggutan neuteup ka Jang Aris. Kalayan leungeun ka tuhuna siga anu asa-asa ngusapan sirah eta jajaka. Teuing naon anu jadi sababna mangsa ngusapan sirah Jang Aris teh katembong panon Ki Adun jadi dubadakan beueus ku Cimata. Aki kunaon? Nah habat nangis? Tanya Jang Aris. Mangsa geus cengkat deui sarta neuteup ka eta aki-aki. Ajuh hampura jaju. Jadi ras inget kanyo jaji anyak aki mah. Mangsa nyempo hijab nyepi ka teu siriknya disujud-sujud sanjuk-sanjuk aki teh. Ceuk Ki Adun nepi ka cumalimba. Dupi kitu aya keneh tuang putra teh atanapi parantos ngantunkeun. Tetep Jang Aris pinuh ku kapanasaran. Teu nemalan Ki Adun mah malah nunjuk kana jentulna batu anu aya di buruan. Pikeun sakedapan mah Jang Aris malah kurang kerung alatan teu ngarti. Eta batu teh sabenerna mah anyak aki jalu. Si Wirya ngaranna mah. Ceuk Ki Adun eureun heula nyaritana. Mangsa dumadakan aya anu ngalembereh mapai kana pipi peotna. Ari Jang Aris siga anu teu wani pikeun langsung tumanya, malah kurang kerung deui bae alatan pohara teu ngarti. Ieu jalu baheula kurang leuwih 400 tahun lilanya. Aki teh boga murid kembar anu dipihapekeun ku kolotnya. Si Praja jeung si Tirta ngaranna teh nya guru hijab. Anu ayeuna mah geus beja alam, ngan pejah dibere kawenangan ku Nyu Maha Kawasa. Pikeun ulu biung sacara teu langsung pikeun ngababanyah ieu nyagara. Nepi ka dinya Ki Adun eureun deui nyaritana. Ari Jang Aris mah nepi ka pohara pisan ngajenghokna. Mangsa ngaregepkeun kekecapan Ki Adun anu samodel kitu teh. Tapi tetep can wani pikeun nyuara. Sok sanajan loba tanyakeuneun dina dirina. Di sagigireun ngagembleng si kembar. Aki oge ngajejik anu jaji anyak. Anu dinya mangsa harita mah tiluannya oge saumuran pisan. Sancaragan jeung hijab mangsa ayeuna. Dinya umur anu ngarorakenye. Tiluannya ku aki geus diwaris ilmu pamungkas. Nyatanya pusaka anu leuwih seukeut bacan pejang.
Eta pusaka teh mangrupa letah jalu anu ngahasilkeun kekecapan. Sakur anu dikejalkeun pasti ngajaji. Kabeh anu digembleng ku Aki barisa. Dina hiji mangsa si Wirya patelak jeung hiji jawara meh-mehan kasoran ari ngaju ilmu kanuragan mah. Sabab eta jawara teh pohara pisan saktinya pikeun ukuran manusia mah. Ancuknya si Wirya ngagunyakeun ilmu pamungkas. Sangkan eta jalma jadi batu jeung kabeh kulawarganya. Mangsa si Wirya laporan ka Aki. Aki teh pohara ambeknya. Sabab si Wirya geus sangeunahnya ngagunyakeun eta ilmu. Nyatanya malah nyupata kulawarga eta jawara anu tetuah tojosa. Bakat ku keheul si Aki oge ancuknya mah bijil supata. Sangkan si Wirya oge robah jadi batu. Acuh kekuatan ilmu pamungkas di si kembar oge ku Aki teh langsung dicokotan deui. Tah disemet harita oge langsung bae Aki teh nyupata diri. Sangkan teu maot nepi ka aya jalma anu bisa ngarobah deui anak Aki kana wujud aslinya. Tah disemet harita oge Aki teh jadi api-api pire. Bakat ku hayang ngaraksa kekecapan sorangan. Tah kitu jalu. Sora Ki Adun semuda reda mangsa nyaritana teh. Ari geus diterangkeun kitu mah Jang Aris oge unggut-unggutan. Atuh kantun ngarobih deui kana wujud aslina we Ki. Ari memang Aki nyangking ilmu saciduh metu saucap nyata mah. Antukna mah Jang Aris ngawanikeun diri pikeun nyarita. Jalu belah dia kekurangan Aki teh teu bisa malikeun deui kana wujud aslinya. Si kembar oge kungsi nyobaan basa kekuatan ilmu pamungkasnya can dicokot deui ku Aki teh. Ngan nya kitu teh juanya nya oge sarua teu bisa. Aduh, habatos teuing atuh Aki. Tetep Jang Aris pinuh ku rasa karunya. Capikeun bae maca kieu oge geus titis tulis pikeun Aki jeung anu jaji anyak. Macak sangkan jeung ngalaman siga Aki. Hijab mah sing aci-aci jalu. Ulah ngayakeun tinjakan dina mangsa diri keur kalimpudan ku amarah. Tah kitu jalu. Sumuhun hatur nuhun pisan kana piwajangna Aki. Nanging kinten-kintenna nah kenging abdi diajar ilmu anu nembe disebatkeun ku Aki teh. Kapanyan caji oge ku Aki geus dibikeun atuh jalu. Pikeun sakedapan mah Jang Aris tibang kurang kerung siga anu keremikiran kekecapan Bah Adun. Tapi tekung silila oge Jang Aris unggut-unggutan sorangan. Aki mah percaya hijab mah hacenya beresih. Moal ngagunyakeun eta ilmu sangeunahnya. Tetep Ki Adun pinuh ku kayakinan. Pamugi we kekecapan Aki teh janten kanyataan. Nanging kenging atanapi henteu saupamina abdi ngabuktoskeun eta ilmu Aki. Ceuk Jang Aris siga anu asa-asa nggoning nyarita kituna teh. Nyakpek bae atuh jalu. Wajar manusia mah butuh bukti pikeun hiji kayakinan. Pek tah robah eta gula jadi nyaon bae. Tembal Ki Adun geus bisa ngaheheh deui ayeuna mah. Jang Aris tibang ungguk reup mereumkeun panona sarta anu tekung silila oge geus beunta deui. Bismillahirrahmanirrahim. Kalayan ridho tinu Maha Sampurna robah deui kana wujud asli. Ceuk Jang Aris kituna teh bari mencerong kana batu anu ngajentul di buruan. Ki Adun nepi ka pohara pisan ngarenjagna sabab teu nyangka sacongo buuk kana kekecapan anu rek kedal tina letah eta jajaka. Dina kaayaan kitu ujug-ujug buri nyai jeleg. Ki Adun beuki ngarenjag sarta beuki ngajenghok deui bae sabab teu lila antarana batu anu diburuan ngaburi nyai sarta anu saterusna mah robah wujud jadi jirib aki-aki anu geus pohara pisan kolotna. Wirya! Ki Adun langsung ngorejat, paneuteupeuna teu ngiceup-ngiceup
netep jirim aki-aki anu keur sujud di buruan imahna. "Bapak," cek eta aki-aki malik netep kaki Adun sarta gura-giru cengkat tina sujudna. "Wirya, Bapak." Dereg-deg gabrug. Dina kaayaan Cimata anu geus murubut leuwih ti heula, langsung bae Ki Adun ngadareg-deg nyamperkeun anakna anu kiwari geus jadi aki-aki sarta anu saterusna mah duanana ngaguk-guk paungku-ungku. Mitra-mitra pemirtub dongeng Mang Guru, lumayan lila Ki Adun jeung anakna nepi ka ngaguk-guk dina kaayaan paungku-ungkuna teh, nepi ka antukna mah salah saurang ngalepaskeun rangkulanana. "Ajuh, hapunten pisan kalepatan Wirya, Pak." Anakna Ki Adun anu ayeuna mah kaayaanana geus kolot pisan sarta janggotna anu bodas oge geus ngagapuy nepi kana taneuh, sanduk-sanduk menta hampura. Kituna teh bari jeung masih keneh dibarengan ku murubutna Cai Mata. "Ajuh nya, Bapak oge hampura pisan kasep," sodak Ki Adun pohara dareudana. Ret Ki Adun jeung anakna ngareret ka tepas imah, ka tembong Jang Aris oge keur neuteup. Bari sarua dina kaayaan keur murubutkeun Cai Mata, Ki Adun jeung anakna gancang nyampeurkeun. "Ajuh, hatur nyuhun pisan kasep, hatur nyuhun." Gabrug segeruk. Ki Adun ngaguk-guk deui bari ngarangkul Jang Aris. Anakna Ki Adun oge gancang nurutan. Tilu jalma ngaguk-guk paungku-ungku. Sorana awor jeung nyehana Cai Walungan anu nampeu pisan di hareupeun eta wangunan. "Ajuh, sakali deui hatur nyuhun pisan nya kasep. Ancuknya mah geuning aya jalma anu samodel hijab. Jijoakeun pisan ku aki sing bagja di dunya jeung akhiratnya sarta gede mangpaat pikeun kahirupan jalma rea." Cek Ki Adun mangsa geus ngalepaskeun rangkulanana, kituna teh bari masih keneh dibarengan ku murubutna Cai Mata. "Nya, hatur nyuhun pisan Jang," cek anakna Ki Adun siga anu berat letah alatan teu bisa nahan ceurikna. Ari Jang Aris mah tibang bisa unggut-unggutan bari jeung sarua dina kaayaan murubutkeun Cimata. "Jalu, aki jeung si Wirya rek mulang, sing cager-bager nya kasep, sing dibabarikeun sagala urusannya nya," cek Ki Adun ka Jang Aris. Kituna teh bari ditungtungan ku ngareret kanu jadi anakna. Anak Ki Adun tibang ungeuk, sok sanajan masih keneh dina kaayaan murubutkeun Cimata, tapi atra pisan aya imut saulas dina bibirna. "Las!" Karek mah bibir Jang Aris ngabrek nyarita. Jirim Ki Adun jeung anu jadi anakna kaburu ngiles manten, leungit tanpa lebih ilang tanpa karana. "Yeh, cag heula nya hei."